Kajarias seperantos nak lalu mampah meperlapih ngabahas segala kehidupan. Ayana kesedungi di jawang ku diring ku dendawana anu setia nuka telah segerano gitu kaya enene. Bingah bingah omar mata sudah bingah kagiri-giri reh na aina iya kaula tidak dapat aina ke spesial bal spesial uculin dan kecetan gunung saudara saudari lalu pas ini pengawasan Hanuman Permancana Suta kurang ajar itu tapi selain itu tidak dapat aina iya kaula kan ngarapan hiji kesusah hiji kabingung anutaya sudana. Iya, enak nukun lampah kena ku kaula. Nah, nukun laku kena ku kaula. Rek sambat-sambat kasaha jalung tolong-tolong niksa apa liya kakenca awah batur liya kakatuh awah nolongan. Iya Satia di mana adikka ayana walah Gusti asa silai ya kaulah Gusti Patih Anjeun anu gagah perkasa saktiman raguna taya pantingan anak Gusti asa kopati kaulah kerandong kadibatran kaulah kerinyoran omak gak Gusti tebindu damal ayana kena iya kaulah dugi Gusti. Sampurna sedaya kang sedaya negeri ngalalang kung dulur Gusti nyuhunkeun sebab pangabaktos di luhur saibas rambut di handap sausap dampal diterima sebab pangabakti silaing ku kaula atuh nuhun Gusti atuh salajengna hapunten ieu simkuring bade tumaros deui Gusti na aya peryogi naon cenah pangga ieu kaula diangkir ka dieu atuh bilih aya perkawis atana pipasoalan anu sakitu pentingna pikeun dibahas sareng kaula ieu salaku patih mangga dong di sidang silokakeun Gusti urang caturkeun urang bahasa sorangan kia pati kaula ngerano kumaha cenah Gusti yen aya ya kaula geun ngarandapan hiji kasus sakieu kabingung anu taya sudana yen nyatana kaula ngabogaan hiji paniatan hayang mamalik pikir hayang tobat-tobatan nasuha nanging kaula teu apal carana kudu kumaha atuh bisi silaing boga cara anu hade sangkan kaula bisa balik pikir bisa tomat-tomatan nasuhe hegera ngomong gera bejakeun ka kaula kumaha caca-carana jantan kitu Gusti as upami kitu Gusti kumaha ari ceuk kaula maha punten sakali deui kumargi di teu seueur jalmi nya Gusti aduh urang ngaraos isin ku bapa kawi oge mimitenih sakulawargi Gusti kumaha upang urang sasarengan melarian eta padumukan anu sae pikeun ngabahas ieu perkawis atanapi pasoalan Gusti. Lamun
kitu hade. Ayeuna kene hayu urang lumampah urang meang neangan eta tempat anu hade pikeun ieu ngabahas masalahan kaula. Masalahan kaula. Tapi tepi do damal hayu urang lumampah ai. Pra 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 pra. Kulapet asoy dike bocoy nak kulapet asoy dike bocoy kulame kulame au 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 ahe ahe au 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 nok bingung saya mudah bergoyang ID dikoyang ID seksi yen ku artis bintang tamu
artis bintang tamu. Sing endi iki nggih? Alhamdulillah sing daerah Kranrong. Ai daerah di. Daerah kewanitaan. Cocok bener. Cocok. Iya. Alhamdulillah. Kita ke biji medu sing kono. Hei. Pikiran Anda kotor. Duduk ngeres, duduk kotor, duduk. Kue endase kudu di laundry. Eh, duduk kudu di laundry, kudu dicuci, duduk. Hei, kabeh bocah gak butuh sing kono. Maksudnya duduk daerah kue Grandong. Maksudnya daerah apa? Daerah ibu kota Jakarta. Oh iya benar. Hari ibu kota gue anak gue ya. Ya anak ibu kota, ya. Emang bapak kota ya langka. Ya benar. Ibu tiri lebih kejam dari ibu kota. Ya Allah, ya Allah. Ibu kota Jakarta, Neng. Ibu kota Jakarta. Alah, pantasnya kalau artis itu biasanya naik mobilnya mobil Mercy, ya Neng ya? Bukan, Grandong. Mobil sedan. Adudu. Mobil Innova. Beli. Mobil Avanza. Orang. Neng. Oi. Kita kenalan dulu, Neng. Kenilin, Grandong. Kenalan. Ayo, harus diganti. Ganti. Kenalan. Senang, alhamdulillah. Biasanya hari artis yang ibu orangku anak julukannya, Neng. Aduh, Ayo, julukannya siapa, Neng? Aran julukannya kita. Iya. Perkenalkan nama julukan saya. Ya, benar. Wastem. Alah, Neng. Neng kene gen anak aran wastemku. Anak. Anak. Tukang. Tukang rambas bawang. Hey. Neng kebun tebu bae dolane. Wastem kue tukang gali kubur. Wah itu wastem pun mah. Aneng. Hey. Ari wastem kue singkatan apa anak artine beli? Anak singkatane. Singkatane apa neng? Bakal wastem kue anak singkatane. Iya apa? Cak pengen nuruh. Wastem. Iya. Wis lawas ora dihantem. Nah, bener. Ayo ya Allah ya Allah ya Allah. Kayak Susi wis lawas ora dihantem-hantem. Ya Allah ya Robi, Gusti. Kun ku aran julukan. Aran julukan. Ari aran asline siapa, Neng? Beli weru kita ku sapa. Mulane kita takon ku beli weru. Kita ku artis sudah terkenal di mana-mana. Dari dunia sampai akhirat. Hei. Hey. Dunia saja Grandong. Oh dunia saja. Belum ke akhirat. Belum sampai akhirat. Yes. Gandok engkau. Engkau masih suwe ya dok ya. Iya masih. Sudah tahun maning dok. Masih suwe pitung ngejam maning. Iya. Hari ucapan dan doa. Ya alo. Ada. Siapa nok aran sini nok? Perkenalkan nama asli saya adalah. Waduh adalah. Siti Badriah. Ya. Bling percaya beli. Hei, bling percaya. Bakal siraru takon bakal ningong kudu mulia. Yes. Bener beli ke Siti Badriah. Dia bener bisa. Sok takon ni. Rika mah beli percaya apa? Cak takon ini ngong kene ku. Takon ni wong kene. Iya. Beli wong kana beli. Ya wong kene masa nun kana. Penonton. Kurang semangat, kurang meriah, kurang mantap. Kurang kompak, kurang kompak. Kurang kompak. Penonton! Di, kurang semangat, Grandong. Ya, kompak coba kurang kompak, jawab. Si kompak ya. Saya ya, percaya rame. Warga Kudu Mulia orangnya kompak sejahtera. Ya, betul. Sekali lagi ya, dong. Ya. Penonton! Behane melorot kok disit behane senang renang ya Allah susune melorot digandoli bae dipaku ya Allah wis bener beli mengsel kadang beli wis nah bagian jare wong kene siraku blesak jare kita mah ayu siraku alhamdulillah penonton masih irik ya dong iya
Tapi kita perlu bukti dikit. Bukti apa dong? Bakal Siti Badriah pasti dua album. Ya dua. Dua album foto duduk. Ya beli. Album nyanyi nyanyi. Kono. Iya album menembang. Ya. Cak iya pengen beru lagu apa? Lagunya apa dong? Nyetrum, mikir nyetrum. Lagunya apa? Sing enak lagu. Sing enak. Iya. Bujangan. Hai bujangan. Asik bener. Lagunya Grandong bujang tua. Iya ya. Bener. Hei dong dong. Grandong. Ui ngayang goget ui. Ada mana yang joget? Nggak. Iya. Kita pengen joget Grandong. Hari gitu kita pengen joget apa? Ya pengen lagu sing enak konon ya. Kok kita sing joget bapak aja teh sing nyawer. Kita ku wisue pengen joget. Alah. Ini kira aku pengen joget. Iya. Sok ala gue sing enak. Dong. Hei. Saya mau ambil nada dulu. Alah, nada dari mana ini? Nadanya itu dari W ke C. Alah, apa? Alah, saya langsung pengen modal pun maning dulu. W ke C. W C. Ya benar. Musrik. Asik. Disiarkan. Pengumuman. Diumumkan disiarkan. Barang siapa yang kehilangan sempak? Nah, ini. Sayalah pelakunya. Alah, tidak baik. Insyaallah ya Allah ya Rabbi aku. Pantes sempak kita yang baik. Alah. Nang. Oi. Kita kuburan neng ah. Hei. Hiburan itu ning arep. Iya ning arep. Hiburan kuburan itu ning arep. Iya, hiburan. Hiburan. Iya. Iya. Lagune sing arenehan. Sing enak ya dong arenahan. Heeh, bener enak. Enak-enak. Bapak hajat, ibu hajat ajak lalen ya. Kalungane. Hai, sira pengen dikalungan? Ya pengen. Kita mamong. Ya los. Hari dikalungin kalungin celurit mau. Kalungi celurit mbok kalungi beduk. Ya kalungi duit bae. Kalungi samurai mbok. Mong. Mong. Bapak jahat ya bapak jahat. Kalungi teh pucuk bae. Neng. Oi. Aja di amplopi. Aja di amplop bapak hajat ibu hajat. Iya, bakal di amplopi sih kita mencuriga. Sok curiga. Iya, amplopi kan. Amplopnya gede isinya rong ewe. Iya beli. Isi rong ewe duitnya suek pisang. Nah. Ya Allah. Kian mah bapak hajat eh bapak hajat cate royal tukang berat mbrok. Alhamdulillah bapak hajat royal. Iya. Eman. Duit Koreaan. Korea bos Korea. Iya bos Korea. Alhamdulillah. Asal aja emannya ping loro baya dong. Iya aja eman. Iya maksudnya. Ada dong. What? Ada dong. Oi. Aja di amplop. Iya. Ini amplop kan. Lagune. Ayo. Dong. Lagune. Iya. Shanti. Apa?
sepi. Waduh enak. Santik. Sepi. Senwi. Santik. Oh santik. Kayak karena silang. Ada doa. Ayo mikir nyetrum bae. Mikir nyetrum bae. Iya. Lah ning dhuwur cangkeme kabel mulu ya. Ana guna. Nyetrum bae. Kabelnya udang ya. Iya bener. Terus ayam mik nyetrum kena bibir. Ayo bro ah. Nyetrum. Ayo Bapak aja. Segala karamel no aya di bumina mamakawi oge mimi teh sakula wargi Gusti kumaha eusa cek pamadukan kaula kitu lawan kitu hade ayeuna kene hayu urang lumampah urang meang-meangan segala karamana di bumina mamakawi oge mimi teh sakula wargi maka Gusti teu pidu damel hayu urang lumampah hay pra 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 Sampurasun Mamakawi, oke Mimi Teni, sakula wargi, kona penarian. Dan anurupinan segala karama, bina wujud kata.
dilakukan karena wujud bandal si kapung Gusti. Mangga tolong pangmijenkeun pangalongkeun eta bapandal. Aduh mangrupikeun ieu dadendon pamugi saparantos teh eta sagala karawan dialungkeun dipijen kangge kulawargina mamakawi oge mimiteni sakulawargi singkenging barokah ti Gusti Kayang Agung. Ayeuna ye kaula rek mijen rek ngalongkeun ieu bapandal. Tapi lain semata-mata kaula mijen ngalongkeun ieu bandal. Kalau rek mijen segala karaman khususnya nu aya di kulawargi nama makawi kini tenis sa kulawargi mugi-mugi kengke kulawargi nama makawi oge mimi tenis singkenging barokah tiga singkayang aku dihilap kengke barangkali kengke cip dehan oge cip aldo saparan sarwa sangke sing jatuh barangkali anu soleh anu biasa memaktas ke ibu namanya amin ya rabbal alamin Gusti. Bangga Gusti tong hilap ucapkan ucap paling pausnya si kentar kelawan kan hari kenal kentar kagawan yang angin hari kentar kentar kagawan yang bayu dikental sukarian dengan keselamatan orang sadaya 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 kesiap mama nah sang bangga Gusti hece Dua, singler, singler, labur, labur, singler, singler, kemana ini cahaya kehidupan, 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 orang sadaya, sadaya, sadaya. Bangga selampahe pun ia putri ayu, lir benda, bersama gerang Sabtan Nalendra, ringkang-ringkang tengah tebihan ketinggal, ayat dua makhluk nyata dah. Prabu Hanuman Barwancana Suta diiring kupatina Sugriwa numasorek nyangkalak ngelapati irahwananda samuka yuh badur urang babak lan pendrong olodre Rapes saha kitu silaing kaula Sugriwa ari eta nu hijina kaula nyatana Hanuman Parwacana Suta ais na eta silaing mani lucu deuleujeuk dewek mah eta warnana nu hiji hideung nu hiji bodas jadi we ceuk bahasa Indonesia mah cenah jiga tipi model baheula tipi jadul yang punya warna hitam dan putih. Urang ajar siling goblok. Gura pasrahkeun dudungan silaing ka kaula. Ka kula ana. Na silaing teu apal kitu. Dunungan dewek teh ayeuna teh geus eling, geus babalik pikir, geus teu pantes rek dibawa ku silaing. Lamun kitu, wayahna silaing kagepet teukeuh rek ngabelaan dunungan silaing. Hayu urang atuh ku patunggareun. Teuk cadas reuy. So, moal mundur satunjang beas goblok. Maju wae silaing ngacacal ilmu manmu sampai pamake kaula ieu. Maju silaing goblok. Naon barang kok oke monyet silaing teu hideung jeung bodas. Bersangkan silaing. Kabur dewek Antawan Sugriwa iya kaula urang ajar silaing rahwe itu sudah jenuh sehingga bangsa nu sampurna peragat nyawa silaing ku kaula itu sudah jenuh sehingga bangsa nu sampurna binus dikersai
wis ora kena. Ampun, ampun. Geus teu kuat nandang lalara. Kembang pinetik tin marang saritep awang si kota. Wadar sering kena hoda. Hadirin tercinta.